Line in. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma nakaskeun di buku kaduan Istisar volume 2 10 masalah seputar salat dan cadar. Salarasna kanggo Ramadan teh mungkin kepujian dicetak masalah seputar Ramadan dan tarawih. Kami dan sebab kedahna kami kamari 2020 dan namanya cetak kepujian aya Covid karena kecil cetak kemari Covid pengajian libur sedangkan pemasaran bahan pokok nyata di Piadek yang dia di Kayena Piadek jajan biasa ngawitan. Kalau alam kita tahu mana dan mudah-mudahan kedua hiji atau dua-dua kemari jumlah jamaah anu nangtoskeun melihat tadi yomi simpulnya nelfon di dokter tugas di rumah sakit di Bandung mingguan ieu teh naik deui rumah sakit teh paling deui ku Covid kecil minta buku kembali sadayana jamaah sami kena dampak ya Covid orang Sunda mengibatkan kan kosong duit itu dewe kan bahasa ini tapi bahasa Sunda mah pas kosong duit itu insyaallah mudah-mudahan kapayun bisa dicetak lagi damin atau saya katingan ke ayam kamihan insyaallah payunan. Jadi setiap masalah yang muncul di jamnya persis khususnya anggota ayah halal anu krusial sudah dibahas mulai dibahas ayah bukuna ahli kita aja lamun bukuna kanal pada teh jami teh nah ulang we panengan rohnya kanal teh kieu pan 10 juga ya 20 kali menjadi 200. Nah, membaca basmalah dalam salat. Jadi dina salat bismillah basmalah teh. Dan ayat diawali dengan basmalah. Mari kita awali dengan basmalah. Jamaah sareng basmalah. Jadi akhiri dengan hamdalah. Jadi hamdalah. Jadi alhamdulillah ucapan nah bahasa teh hamdalah eta alhamdulillah basmalah eta bismillah. Nah membaca basmalah dalam salat terdapat beberapa keterangan baik yang disirkan maupun dijaharkan. Bacaan basmalah yang disirkan keterangannya sebagai berikut.
Ieu terutama kanggo imam kada kauningan. Kada persyaratan imam teh ayeuna di masjid-masjid kota Bandung khususnya mungkin di Indonesia tujuannya teh masjid imam teh kudu alus bacaan memang laras tahsin terpatoskeun takdir naoge sami kan aya sebat teh maca teh aya nu laun sebatna taufik aya nu sedang macam itu. Jadi anu memang ada mah cepat bacana, tapi nanti roge kan laut sedang anu gancang wae ulah lepas dina takbir. Bacaan hafalan pagawi imam, tapi tekal penting nu pokok kaifiah salat imam kedah laras. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Albat dipanggil kantos diminhakeun Nabi SAW orang wihan deui mengulang ka anu maca rukuna ruku jeung sujudna teu sampurna teu tumanina la yatimmu ruku'ahu wala sujudahu teu sampurna sujud teh salam sakadasna tapi oge kaifiah. Sampai aya masjid anu jamaahna api, imam eta mah salatna ge acak-acakan. Acak-acakan naon tu kaifiah salat. Ayeuna teh langkung mengedepankan hafalan dan bacaan, tapi kaifiah salatna aut-autan. Nyawe aya ungkapan di masyarakat ngan versi sungkuh, di versi sungkuh anu salat di naon? Di bebenah teh dan sanesna urang sanes bebenah kumaha salat kedahna numutkeun sunnah gitu. Karena salat kami bahkan puluhan tahun tapi kaifiahna teu cocok sang sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, Anasin radhiyallahu anhu qala shallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Umar wa Utsman radhiyallahu anhum falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Di Anas radhiyallahu anhu anjeunna saeureun abdi salat sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar, Umar, Utsman radhiyallahu anhum. Saya diruhur radhiyallahu anhu dan Anas sumpur ayeuna mesebat Abu Bakar, Umar, Utsman radhiyallahu anhum. Hiji anhu, dua anhuma, tilu kalbur anhum. Tiga suami istri kan anha, anhuma, anhunna. Itu doa kanggo para sahabat. Saur Anas, falam asma ahadan minhum. Kaula nya tenguping saurang oge kami ngadamu di antara Abu Bakar, Umar, Utsman yaqra'u maca bismillahirrahmanirrahim. Tenguping aranjeunna maca bismillah. Nah, upami ku hadis ieu wungkul seolah-olah teu dibaca, teu aya baca bismillah. Kan bae kedah sadayana hadis-hadis dipaluh sabarudak teh nama dikaji, dibaca secara komprehensif. Jadi itu hiji, kedua, ketilu biasa puluhan hadis. Mau tahu kan ke lagi mana anu pokok kan itu dina sakitu puluh hadis-hadis. Zada muslimun dina riwayat Muslim ayat tamihan la yadkuruna. Nah, punten ya hati hormat. Yaqra'u di dieu mah la yadkuruna bismillahirrahmanirrahim fi awwali qira'ati wala fi akhiriha.
Wa fi riwayatin li Ahmad wa Nasa'i wa Ibnu Khuzaimah la yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Wa fi ukhra li Ibnu Khuzaimah kanu yusirruna. Tuh ya. Jadi makna teu maca teh naon? Kahiji layat turuna. Mereka tidak membaca bismillahirrahmanirrahim pada permulaan bacaan Fatihah dan tidak juga di akhirnya. Di dalam riwayat Ahmad, Ibnu Huzaimah bersumber dari yang disebutkan mereka mengeraskan tidak mengeraskan bacaan bismillahirrahmanirrahim. Pada riwayat Ibnu Huzaimah lain disebutkan mereka membaca dengan sir, tidak keras. Kecapna ayat la yajharuna, ayat dinaon yusiruna, tidak mengeraskan ayat sir. Lamun teu dicarikeun ka kuping ngan laun. Tapi yusiruna mah sir mah teu ka kuping sama sekali. Tapi di mana apa? Maca. Tah, di mana apa maca? Dina hadis-hadis ningakeun ditaros sahabat. Di mana anjeun apa yen Nabi teu maca. Kumaha wala sahabat. Wala rawi bitirabi lihiyatihi. Eta Nabi maninga jangot Nabi oyag. Eta pergi nangkut jangot. Ngajar. Ya Pak. Jangan pada sabar. Jadi nama maca, ya kita tinggali oyang. Nah, nanti jangotan mau ketinggal oyang jangot, nah itu. Kita buktos yang sirma, sok sanaos dilapalkeun tanpa suara. Simpel ya, ya penting ada apa ya? Pantai ayah sama kepala maca ya. Jadi ada pelapalan tapi tanpa suara, itu namanya sir. Ayat harunama, layat haruma, ayat kene sama-sama. Nah, itu layat haruna. Tapi sir sama sekali tidak ada, tidak keluar. Mereka misalnya sir tekeni anu gadengeun katuhu ki kenca nya dengan jiwa payun kanggo ngopi. Ai siep. Saat lamun anu payun kanggo kenca katuhu ngopi kaganggu salah ngaganggu saja. Lain siep teh kitu mah nganggeurna. Pasok aya pembekeut si anu megane. Termasuk nama naon ongkoh siep tapi ada ngomong penulisannya seperti itu. Nah, hadis di atas dapat dipahami bahwa bukan tidak membacanya sama sekali, tetapi tidak membacanya secara jahar, sebagaimana dalam riwayat Ibnu Zaimah dari Anas juga disebutkan mereka membacanya dengan sir, tidak keras. Ngan punten Aisyah ke sunah beda deui hartosna. Nah di sunah Aisyah hartosna. Tuh punya Aisyah tuh. Aya rasa cinta. Tuh rasa cinta. Tak sunah mah beda Aisyah tuh. Aya rasa rasa cinta. Nah bahasa Indonesia namanya namanya. Tadinya bahasa Arab ya. Mata kayak kecap cinta tanpa suara dari Sunda gitu. Akhirnya barudak cara paling gitu teh. Saya nama langsung disebutkan, diucapkan nama. Nah, ada siak bahasa Sunda. Tak siak bahasa Arab mah itu tidak keras bacaan itu. Terdapat pula keterangan yang menyatakan bahwa mengapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mensirkan bacaan basmalah sebagai berikut. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu
qol kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qara'a bismillahirrahmanirrahim hazi'a minhul musyrikun wa qalu Muhammadun yadkuru ilahal yamamah wa kana Musailamah yatasamma rahman falamma nazalat hadhil ayat umira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla yajharu biha. Tapi alasanna Rasul di Mekah untuk narikeun ya Rasul teh macana teu ditarikeun disebutkeun dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu punten RA radhiyallahu anhu upami aya RH nganu RH eta mah anha mata lamun urang RA teh sanes Raden aja macana enak kerusum Raden aja sana akhirnya nanti diungkap ke para Ustaz alhamdulillah yang RA kartini teh kalebet anu ngusulkeun Quran terjemah kana bahasa Jawa. Tah carios ieu mah di sekolah-sekolah teh disebatkeun. Yen kartini teh pernah ngaji diajar ngaji gitu ka kiai. Ibu ka mana ya Pak? Luhurna mah kiai nah diajar ka kiai teh ngahaja jadi Islam teh sumput-sumputkeun pejuang-pejuang orang. Padahal atuh disebat pernah ngaji umur 17 tahun ngusulkeun di ya 13 tahun ngusulkeun Quran diterjemah bahasa Jawa. Ya guruna alhamdulillah mung tiasa sampai 13 juz ari kabeh. Malahan kadoana oge nalika nikah Quran ku kiai teh. Tadi teh nu kiai teh disebat-sebat. Seueur urang pejuang-pejuang para ulama anu perjuangkeun kapungkur mah Nusantara. Jadi Indonesia teh teu disebat ku disabit-sabit. Seolah-olah dianggap biasa. Jadi pemimpin Indonesia umat Islam sanes hayang menguasai kumagi sadayana kemerdekaan teh insyaallah 85% kaum muslimin. Para ulama, para santri, nu kapayun teh. Ya sejarah mah bisa dibohongan, nu sok ngabohong mah jangan kada bawa sejarah. Sok ngabohong, sok aya ngabohong, jujurna seueur. Ngabohong aya kepentingan. Nah, kepentingan di usaha di menulis, kepentingan aya mesen. Kebiasaan begitu. Sejarahnya mah bisa dibohongkan. Ngan sok aya ngabohongkeun sejarah. Saya berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membaca Bismillahirrahmanirrahim, orang-orang musyrik memperolok-oloknya. Mereka mengatakan Muhammad menyebut-nyebut Tuhan Yamamah. Dan adalah Muhammad Musailamah menamai dirinya Ar-Rahman. Ketika turun ayat ini, Rasulullah SAW diperintahkan untuk tidak menjaharkan. Musailamah kalau gelarna Al-Kadzab. Kadzab teh tukang bohong. Jadi jamak bohong biasa. Tapi membohong kayak itu ka dieu, gawena teh bohong we kan gitu. Jadi pagawe tukang bohong. Tapi di Sunda beda deui. Ayat bohong, ayat wadul. Beda di Sunda. Tapi pemidongeng itu 85% bohong, 5% wadul. Nah, di Sunda mah aya kapungkur, aya nama aya tukang lohong. Tukang lohong kalau Assalamualaikum mah ngalaman kapungkur. Tukang lohong teh
Eta jadi ngadongeng tapi ngabohong kata. Mung pikaseureun ukul. Bodor. Bodor aya nama stand up. Tah aya tahun 80 kali itu namanya itu tukang lohong. Eta tukang lohong teh pada nangap. Jadi kan ngeuling ti lembur tahun 2000 ya ngayakeun ngariu. Ngalohong. Ieu apa sadayana eta teh 100% waduh. Tah tapi besain ngabojek. Jadi aing ngabojek mah biasa itu tukang lohong mah jadi profesi. Tak sing we ning stand up teh nya di Sunda saya di bageula. Karena teh tukang lohong. Lain lahang kan saya. Lahang lohong gitu kan. Jadi bujang-bujangnya nu ngabandungan salian apal bohong 100%. Ngan dongengna dongeng nyepi ka serius gitu. Jadi eta mah bujang-bujang nu namanya diulang sakitu 10 kali ge pasti serius nu mungkin teh. Nya moal teh serius pasti we serius teh jiga urang mungkin dongeng kang ibing sok. Sana sampai itu kali buka atau 100 kali mungkin dongeng eta ti kang ibing pasti gumujeng we. Nah, tukang lohong mah gitu. Jadi dia mana teh? Jadi enggak karena anu pas lama. Atau di mana boga nu kitu nyeun deui manehna mah. Ya, ngarang itu kan aya ahli mah. Ngabohong ge pan aya naonna. Aya keahlianan. Ya cek Sunda mah cek kolot mah geus pakna. Pakna laukna lah. Geus manukna laukna geus manukna dinu kitu eta sakulak sagelek teh naon. Aya we pan. Mun jiga ngadengkeun eta main bola eta mah hebat-hebatna kiper sakitu poe nema digawar asup ka ruang itu. Eta pan teh haji asup aja asup. Kegeus cenah pemain bisa ngasupkeun manehna tembak. TPS dongeng kejadian ya pemain Persib tahu coba mantan pemain. Jadi mudah bola badan nyepak bola mung bisa tarajong atau tawon. Nah, ayo bola ke tarajong mana gol ya kan gitu. Ya paling asup apa tuh mana kalau open asup siapa yang datang rek apalin sabadana sudah sama bola ke asup tuh. Aya kesadar ngasupkeun. Sadar teh hiji udang kadua jawab balas napa. Nah, ngarang gua. Kunaon cenah? Asup cenah. Oh, asup tentu. Eta mah kejadian eta mung tahu Cibaga Persib tahu Cibaga gitu. Nah, berdasarkan keterangan di atas terdapat ilat mengapa basmalah tidak dijaharkan. Oleh Rasulullah SAW dan setelah ilatnya hilang diketahui bahwa mereka menjaharkan bacaan basmalah. Jadi memang Musailamah teh namanya biasa bahasa nama terbunuh ku Wahsi. Kumagi Wahsi teh kalau jalmi anu punten tugasnya teh ngadodoho ngabunuh Hamzah nalika perang Uhud. Nya Hamzah terbunuh mati syahid naon Wahsi. Wahsi diparentah ku Hindun Abu Sufyan nalika masih kafir. Tah dina janji ku pedang ieu ku tumak ieu jalma orang yang terbaik dalam Islam terbunuh. Maka dengan pedang dengan tombak ini juga harus membunuh orang yang terjelek yang menyesatkan kaum muslimin. Nah, jadi Wahsi biasa ngabunuh Musailamah al-Kadzab. Di Islam jalma anu ngaku nabi ya pada di ya saya dibunuh di ayat itu. Kemarin saya nama kan gitu.
dicayakeun. Aya dibunuh mah pan teu raos atuh tina sana. Ya dicayakeun. Dilenyapkan dari muka bumi. Nah, menurut sumber yang sama yaitu dari Anas bin Malik dan dari sahabat-sahabat yang lain yaitu diantaranya Abu Hurairah, Ibnu Umar dan Ibnu Abbas serta murid-murid Ibnu Abbas yaitu Atha, Tawus, Mujahid, Sa'id bin Jubair dan Ikrimah bahwa Rasulullah SAW membaca dan menjaharkan basmalah sebagai berikut. Tadi kan syiar jadi mah lamun disyiarkeun ditampi, tapi lamun teu maca sama sekali teu aya keterangan aya teh naon syiar kabeh. Namun nalika syiar ieu jamaah kadahunina yen imam teh syiar gitu kan. An Qatadah radhiyallahu anhu qala suila Anasun radhiyallahu anhu kaifa kana qira'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqala kanat maddan thumma qara'a bismillahirrahmanirrahim yamuddu bi bismillah wa yamuddu bi rahman wa yamuddu bi rahim. Nah, jadi pamit itu namanya setiap bete kedah kauningan sakayakan imam anu maca Fatihah sabaraha ayat dijikeun di sanapas sakitu kadang jadi nu 7 ayat teh janten 2 napas aya memang nu panjang bisa 7 ayat di sanapas nu seueur nama 7 ayat tanpa napas seueur nama tah contoh nabi mah saayat-saayat laksana napasna panjang bismillah Fatihah teh saayat-saayat saayat-saayat yang meuli Fatihah sanes surat sanes oge sami kada naon kan kieu jangan tulisna anu biasa apa bener kita bacaan teh ngupikeun mata simkuring di PD Persis Kota Bandung tiap Jumat aya pelajaran tahsin kanggo tazkiyah PD kalau simkuring kanggo naon ngabebenah deui bacaan-bacaan nu can laras sabab nu SMA diajar deui tapi waeuna misalkan ngabebenah manggares salat eta teh langkung kersa akibat salat teh bahala gitu mun nya 10 tahun sama sakeneh salat matak nu salatna gancang nah salat teh gancang-gancang teh nyurakuna 25 tahun itu ya jangan salat teh naon keterampilan laras aing soma keterampilan naon deui pandi kejutan menan teh nya naon pan ya di tukang kaji pan itu tak keterampilan beki minang beki ahli tak ai salat mah sanes kitu dan keterampilan nya tepikeun ka 20 tilu 7 rakaat ieu teh pan kumaha 420 menit ya 420 detik bagi 20 tilu jadi sarokatna sabaraha detik kan jadi gitu nanti 20 detik acan kumaha salatnya nya kitu salat naon ya jangan salatnya jadi keterampilan sana ya satu keterampilan salat naon ieu teh ngadeheus ka Allah Subhanahu wa taala tepang jeung Allah salat tepangan Allah haikatna ngalah ke bade ka mana bade nepangan Allah ulah jadi sinepu nepangan Allah di mana nepangan ya udah ada nah hadisnya itu Yunadi robbah nalika salat teh munajat ngagantoskeun nasihat teh ka Allah Subhanahu wa taala matak nikmat dina salat ngagantoskeun komo kitu maloba susah salatna ge naon khusyuk
susah matak awal teh tidak susah we khusus sholat tak itu mau susah tahu gancang sholat. Nah, jadi bismillah ayamat dinyatakan bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillahirrahmanirrahim ya muduk. Jadi memang anu panjang ke anu pendek ke nu aya dibaca nu teu aya tong dibaca. Qala Abu Salamah sa'altu Anas bin Malik radhiyallahu anhu akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu bilhamdulillahi rabbil alamin au bi bismillahirrahmanirrahim. Faqala innaka la tas'aluni an syai'in ma ahfaduhu wa ma sa'alani anhu ahadun qabla. Qultu akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bin na'lain qala na'am. Abu Salamah berkata, saya bertanya kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun dan SAW tong ditekeng di awas disingkat kada lengkap sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulah Nabi SAW Rasul SAW ulah engke bisi Allah mau dibalik deh TSPT mau dibalik pasti terkena atak Allah subhanahu wa ta'ala bacaan lengkap dan doa mengka kan sanjungan kan Nabi doa ka sahabat oke doa bahasana kan Nabi mah sholawat dan doa teh asas nama sallallahu alaihi wasallam ngan punten eta ge kada dibiasakeun lah sakalian sallallahu kan itu Nabi sallallahu jadi kan itu ada sallallahu alaihi wasallam membuka dengan alhamdulillah. Apakah Rasul sallallahu alaihi wasallam membuka dengan alhamdulillah rabbil alamin atau dengan bismillahirrahmanirrahim? Anas menjawab, engkau bertanya mengenai sesuatu yang aku telah lupa dan tidak bertanya mengenai hal itu selain kamu. Jadi dia ngawitan nalika Anas ikhtilatnya maju tapi pun masak meskipun masuk awitan naon seugila ya seugila kita awitan pikun dimeskipun cara nyapa anu pikun mah maju na seugila dimeskipun cara naon paroko boleh anjing pikun di baheula. Nah masak pakai nalika taruh situ teh nah, saya nanyakan Allah teh apa? Padahal anak saya memang nukun Nabi didoakeun naon seueur harta seueur putra. Ibu hoyong dimakan gitu. Putrana seueur, hartana seueur. Allahumma aksir malahu wa waladahu wa barik fi ma a'taitahu. Hiji-hijina sahabat anu Rasul didoakeun bedanya saja. Ya Allah mesti nyeureun ka anasna putrana jeung hartana. Jeung Gusti masihan supaya barokah. Wa barik fi ma ataitahu. Gusti netepkeun barokah namun Gusti pasikeun ka anas. Jadi budakna berkah hartana oge berkah aneh. Lamun budak hayang dibatas. Lamun harta cekape satu anak madua mah gitu mah ke harta ke pas kitu sama harta ujian budak oge ujian Anas mah harta loba budak loba dina riwayat teh seueur bala di jeung incu mah di atas 100 lah
karena pemilik telepat telah dilabdai kembali ayah ya menyebabkan kena 80 putraan itu dan penganas perkara ayah puluhna punten ayah di rumah puluh nate lain di bibir sakit tumpul ayah di Mekah mah di kainam si kene dan ayah tahun umur sebagai tahun 80-an ayah jamaah di Damal kian langkung 35 tahun di Damal di sana di Ngora itu jadi aki-aki akhirnya mah kembali tersepuh derek jika dunungan putra nanti tersebut 150 udah nanti baca loba-loba tuh nyata pan tobat bibit jadi salamina istrina opat bukan atau salamina opat karena sentuhkan punten ingat itu tak budaya anu memang kada dipahami ku orang di Saudi khususnya jadi budaya teh kieu 12 tahun terus nikah kabayang 12 tahun terus nikah nah 12 tahun terus nikah istilah teh opat terus ngawitan dan menopause dicerai nah nikah deui itu opat salamina teh nah kajian dina siapkan apartemen ke mantan istrina itu macam apa kayak alim mana cocok kali nah tekadnya suruh pajak bidin deh boga denungan tak apa ke anak ya budaknya yang kenawan kena terus tak apa gitu saya dong aja tak kayak dong apa aja di sini suara kayak dong apa si anak sah si anak sok gitu ini sana terpandaikan di atas 80 tahun 80 tahun jadi memang ketika di Ethiopia oke ada budaya kayak nu benten nikah benten 87 tahun benten di sana 80 tahun nyawa 87 kami 17 apa 114 jadi iya mah jadi istrina 17 tahun cowoknya 114 tahun ayah batuan itu kan mas sebutnya api-api nang gitu kita kena dipahami budaya nah seperti Simpuing di tahun 80-an bantu mengingatkan tidak didapat seorang sahabat pun istrinya satu. Jadi sahabat istrinya langsung tinggi. Jika di orang rata-rata tinggi. Itu mah rata-rata langsung tinggi. Kita kan budaya dia anu kada dipahami sadayana. Kadang-kadang kada kawin ngawe supaya kapaham budaya tidak makan itu. Nah ditaros, nah Rasul kantos sholat nganggo senal. Inale sholat nganggo naklun hiji senal, nak lain dua senal. Jadi tiga punggung tekana senal mah dua. Sepatu dua, atasnya kencang. Satu kita nganggo sepatu sapasa. Ayah nu pegang sepatu sabelah. Ayah nih jalan sepatu sabelah senang dah. Anu butuh sabelah ke payah nawe ngageueun mana. Sapasa kecuali sumping ka Cibaduy khusus. Pesan sabelah mah itu mah di kapok di pasar wayahna kudu sapasa. Simpeng ke jalan berkumpulnya. Lamun ica sama sepatu kencang rumpul tapi kata rumpul dan naon maka pakai gitu siapa yang normalnya betulnya kata rumpul mungkin tak tukang dagang barang kesep dek barang ramai tak anaknya sholat nganggo sunah kening teh sholat nganggo sunah sholat nganggo sepatu biasa. Jadi sholat di sepatu, sholat di sunnah
Jo ka masjid kita di sela we karepur sapatu tamasan sama di tempat mana salat nganggo salat nganggo sapatu ka masjid mah wayahna we jika orang membuka kecuali kalau masjid naon ya sanes tanah tetapi kusi kemana begitu kan aya katakan Rasul di salat maksudna semua kasih dia tak dinasna teh aya najis ku Rasul dibuka senana tapi Rasul negaskeun salat ku katakan eta yen najis teu ngabadakeun salat jadi ke salat aya najis sadar buka nang ripu dina sarung aya najis teh sama wayah aya najis jadi aya pangkat ngumpul debat bahasan jadi najis dengan sholat tidak ada kaitan dia mau ke sholat aya najis sah sholatnya sampai ayat kiai begini kalau begitu Tuhan boleh ketika sholat bawa najis di sakunya saya akan lihat surah Hasan kalaupun orang sholat ada najis di badannya maka sah sholatnya tidak ada kaitan dengan sah tidak sahnya sholat dengan najis ayat kiai menyebabkan ada badan kalau begitu Tuhan boleh ketika sholat bawa najis di sakunya punten tai dari sakuan itu mama itu masih tuan saya tai ya sakuan Hasan ngawalek untuk tuan jangan dibawa di pelang pun boleh nah itu maksudnya mah karena sekali ya udah lagi mata itu logika jadi untuk tuan jangankan dibawa di pelang pun boleh jadi pun tentunya nudina badan orang nalika dilebetkeun mah teu najis. Nalika geus kaluar tah bana kaluar jadi najis. Kaboratan, kahampangan jadi najis. Ngan aya anu naon kaluar ti urang teu najis di mana angin ngumpul. Naon? Nya, itu tah angin ngumpul mah teu najis. Ieu kayak angin aya ukuran ya teman jeung najis ukuran najisna tadi taros ngawasna dua misalna teh anas ngawalak naon tadi kawitan bab tadi mah hilang tersilang aya mah emosnya mohon Rasul kantor salat ngawasna Ani Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaftatihu shalah bi bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anjeunna ngingatkeun Rasul sallallahu alaihi wasallam ngawitan salat bae maca bismillahirrahmanirrahim. Anu Aimin al-Mujmir qala shallaitu wara'a Abi Hurairah radhiyallahu anhu faqara'a Bismillahirrahmanirrahim summa qara'a bil Qur'an hatta idza balagha ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin faqala amin faqala an-nas amin wa yaqulu kullama sajada Allahu akbar wa idza qama minal julus fil isnatain qala Allahu akbar wa idza sallama qala walladzi nafsi biyadi inni la asbahukum salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan M al-Mukmir meningakeun rehna anjeunna salat dipengen Abu Hurairah maca bismillah maca lengkap Al-Fatihah beres sholat dolin maca amin punten amin sanes amin di sanes amin nah hambet maca amin makmum kumagi imam nelepat nah imam macana waladdallin
di cek mamun amin tuh. Ketika kembali imam lepas jadi mamun kan gitu. Ya waladon ya Nah, maka itu kadang dengar imam supaya makmum terlepas. Ngaos takbir nalika pada sujud cengkat dina sujud oke takbir. Tah sawohero kaula paling sarupa paling menyerupai salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Nafi'un an Ibnu Umar radhiyallahu anhu innahu kana la yada'u bismillahirrahmanirrahim li ummil Qur'an wa suratil lati ba'daha. Nabi mengatakan bahwa ia tidak pernah meninggalkan membaca bismillah untuk ummul Qur'an dan untuk surat setelahnya. Jadi di mana yang sewalat dalil baca amin amin badai maca surat sanes upami ti awal kedah ngaos bismillah tumagi aya bismillahna mun di tengah dan aya bismillahna langsung di tengah aya terkedah bismillah nah lamun teu maca bismillah eta jama jujur di tengah aya tengah surat nah maca nu aya justru lamun aya bismillah dibaca maca nu ke ayat. Anapun tahu dibaca dina salat cekap dina rakaat kahiji di awal setelah Fatihah. Sabada yuk kita ta'awud jadi nyaman sekali we ta ta'awud. An Yazid al-Fakir annahu sami'a ibn Umar radhiyallahu anhu qara'a bismillahirrahmanirrahim summa qara'a Fatihatul Kitab summa qara'a bismillahirrahmanirrahim. Tuh yang kami jelas maca bismillah nalika maca surat Musajian iwal surat Al-Bara'ah tanabi atau langsung ieu mah bara'atun minallah. Nah ya aya bismillah tak langsung bara'ah. An Sa'id bin Abdurrahman bin Abza an Abi qala shallaitu khalfa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu fajahara bi bismillahirrahmanirrahim. Saur Abdul Sa'id bin Abdurrahman bin Abza jaramana Abza abdi salat di panggeran Umar anjeunna maca jahar bismillahirrahmanirrahim. Anna Abu Bakr bin Habs bin Umar akhbarahu anna Anas bin Malik radhiyallahu anhu akhbarahu qala shalla Muawiyah radhiyallahu anhu bil Madinah salatan fajahara fiha bil qiraah falam yaqra bismillahirrahmanirrahim apa dia tinggi di umil Quran walam yaqroha li suratil lati ba'daha walam yukabbir hina yahwi hatta qada tilka shalat falamma sallama nadahu man sami'a dzalik minal muhajirin wal ansar min kulli makanin ya Muawiyah ahsanata shalat am nasita qala falam yusolli ba'da dzalika illa qara'a bismillahirrahmanirrahim liumil Qur'an walis suratil lati ba'daha wa kabbara hina yahwi sajidan. Takutan memang budaya di mana aya imam melepas makmum aya hak ngalereskeun ngan diurang sesah imam anu wantun sesah makmum anu wantun ngareskeun imam sok anu makmum wantun ngabenerkeun imam tah hese neangan anu wani benerkeun imam susah oge imam bisa dibenerkeun pan oba imam teh dilareskeun di waktosan teh neutrel gue pan kitu dikeun ka aya
imam diwatosan subhanallah kekeh we teh naon teu robah-robah turun we gitu teh makmum anu naon anu pondok ya cenah imam teh kan kebejaan teh naon kena gue balik salah balik panjang jelas tapi imam teh ke balik naon sia tuh kan jadi batal kabeh eta tuh gitu masak saya naon jadi imam kudu siap di naon jadi salah siap dia lagas gitu kudu narima dan ulah di waktu imam diwakafkan subhanallah bingung imam nak salah naon ya saat subuh cangkat subhanallah riuk subhanallah naon baik ulang saya makmum maju ke hareup ustaz kira sujud sekali deui sujud kurang hiji jadi beres sujud aja langsung tahiyat apa makmum itu subhanallah imam teh ulang cengkat subhanallah dulu dia ke subhanallah cicing lah bingung imam teh nah mau maju ke hareup satu aja sujud gerak gigi nah kalau begitu masa kan imam pulang gitu tak boleh imam langsung imam sujud dan latihan gitu nah begitu ayat jadi tak polaan ya sudah kajantanan gitu teh simpeng juga waktu ada ngadongeng ngopi gendongeng mah begitu kalau ada ayat yang di salat ngan untung itu aya makmum anu sunake sabab lamun makmum teh kapayun ya mah beres salatna nya imam teh ulang itu salah naon menggambar gitu tah ieu mah jadi Muawiyah teh imaman teu maca bismillah pas Fatihah teh kadua bade maca surat teh bismillah deui katilu di mana bade ruku teh takbir mata bade ruku bade sujud anu takbir perpindahan kaifiyah salat sadayana takbir iwal cengkat dina ruku ka tidak eta mah sami Allahu liman hamidah nusanan sadayana Allahu akbar takbir sadayana tah sabada di wakasan kitu mah imaman deui nyaos we janten kieu anu sebat bismillah teh estu nama ayat kahiji dina surat Al-Fatihah bismillah kadua bismillah teh pemisah antar surat iwa al-Baqarah dan Taubah nu katilu mah bagian dina surat An-Naml tina ayat surat Al-Naml berarti ayat. Jadi innahu min Sulaiman bismillahirrahmanirrahim. Jadi innahu min Sulaiman bismillahirrahmanirrahim. Eta surat teh ti Sulaiman eusina bismillahirrahmanirrahim. Wai surat dina Islam lamun urang ngagamel surat dikawitan ku basmalah. Sanes salam. Tasina kuwi pamidina SMS dina WA kita SMS kubur upami badai teh tarak salah nasruna bismillah kaya sami bismillah pangkome aya jamaah salah sing kali walar salah bismillah tah jamaah hoyong terang mangaroskeun nahan teu diwalar salah dina WA dan dina SMS teh kadua nahan bismillah ngawitanana aya dalilna jadi dalilna mat ada masyarakatnya dikawitan ku bismillah kan namanya tutup doa jeung salam gitu. Kamu teh balik kawitan salam beres nanti salam deui teh sanes tepat kitu teh kirang tepat. Tapi tepat-tepatna bismillah sampai usi mung sayana surat oge ulah panjang-panjang pokoke intina. Macam silang maksudna teh minjem duit. Lila macana minta duit ya. Saya penting mah naon pokona itu.
takapun nya aya ajengan kayak Ustaz di pemina saya beas nyaratan keajengan kayak jengan perasaan sawah nate pupuk aplak puluhan hektar keajengan teh itu bismillahirrahmanirrahim ya we bobokonanku wassalam nganu nulisna teh soalnya menapina jangan langsung kanu nyakeun serat ya bawa ka biasa karung itu eta juara nah kenal hatina tah ya jadi ieu mah kelas tingkat tinggi eta mah pokok pamaeuna naon jadi kopi kumaha dipoto we ieu naon di komen kena naon dompet lepet oge penting Madinah ATM nah naon atuh kena dompet pino gitu di ATM kosong mah kata mah api-api ya Anil Azraq ibn Qaisin annahu sallaitu khalfat bin Zubair radhiyallahu anhu faqara'a fajahara bi bismillahirrahmanirrahim. Tu Al Azraq meningakeun abdi salat ka Ibnu Zubair anjeunna maca bismillah dijahakeun. An Ammarata anna Ikrimata kana la yusalli khalfa man la yajharu bi bismillah. Jadi ayat jami ketika membaca nama pokoknya mah lamun ayat imam membaca bismillah dan ditarik ke salat dirinya. Jadi Amarah mengingatkan bahwasanya Ikrimah tidak mau salat di belakang orang yang tidak menjaharkan bismillahirrahmanirrahim. Kumagi teh ayat kahiji dina surat Al-Fatihah kita baca dijaharkan. Ada di jamiah Islam ditetapkan, diupayakan supaya supados dijaharkan. Tadi pansir mah aya ilah, aya alasan disirkeun. Ayeuna tos aya ilahna al-hukmu yaduru ma'illah wujudan wa adaman. Hukum berlaku bersama ilah, ada dan tiadanya. Lamun aya ilah, tuh. Lamun teu aya ilah kumaha? Daerah terus aya ya, kadah dibaca. Bismillah. Nunggu punten ukuran kanggo ibadah sanes uih di tempat ka daerah ka wilayah. Sanes ka jalmi tapi kana dalil. Tah dalil nanti baca wae. Tak nalika bismillah dibaca jahar insyaallah makmum teh begitu bismillah terus ngaregepkeun langsung pikeun. Jika tamat jika walad dhalin namanya makmum diparentah maca amin. Berdasarkan keterangan di atas dapat disimpulkan bahwa membaca basmalah pada salat jahar hendaklah dijaharkan dengan beberapa alasan sebagai berikut. 1. Hadis mensyirkan dari Anas telah bertentangan dengan riwayat Anas sendiri dan riwayat-riwayat yang lain. 2. Riwayat dari Anas berbeda-beda. Suatu waktu meriwayatkan syiar, di waktu yang lain meriwayatkan zahar, dan pada kesempatan yang lain beliau lupa semuanya. Istilah ulama hadis namanya ikhtilaf mukhtalif, rawitan pabaliut. Jadi aya nu hilaf, aya nu emot pas itu. Aya nu hilaf, aya nu teu emot. Nah, 3. Menjaharkan basmalah juga diriwayatkan oleh sahabat yang lain dan mereka tidak saling menyalahi. Di antaranya riwayat Abu Hurairah secara marfu dan mauquf, sedangkan dia orang yang paling hafal dan sahabat Nabi SAW yang datang belakangan. Dengan demikian menjaharkan basmalah merupakan akhir amalan Nabi.
Kita lepas itu Abu Hurairah 5.300 sabaralah 5.300 langkungan hafalan hadis hadis Abu Hurairah. Iya pengajian hafal di atas 5.000 hadis. Takos hadis lagi. Lebat Islam tahun 8 Hijriah. Jadi 8, 10 tahun sampai Nabi wafat. Sang sahabat anu Abu Hurairah teh didoakeun ku Nabi. Nah doana simbol Abu Hurairah teh tadi nama ngan katampi ti Nabi hilap deui, katampi hilap deui, menanyakeun ka Nabi, Nabi buka tah. Sok baju anjeun teh buka. Sok Nabi sawah nyimpen sesuatu capulukeun. Abu Hurairah tidinya abdi tarah hilang. Sejak itu beliau tidak pernah lupa apa yang Nabi sampaikan, apa yang didapat dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tak banyak wilayah perkarasan. Nah, upamanya itu ayat saya kisah. Oh, oh ya, kayak baca Rabbana kalamku di mana di dia ayat dibahas insyaallah. Dan mohon jadi masalahnya sangat masalah tos ngadeg atau nabi sangkat gitu. Penting mah makmum diupayakan sang imam sareng jeung malaikat. Ai imam nyaliran mah tos ngadeg aja. Namanya Rabbana lakal hamdu. Ai makmum biraha biasa mah yang ngadeg mata kami imam menyuruh mah kana diantosan. Ya ada jeda heula Allahu Akbar, namanya makmum sengkat kan gitu. Tapi masalahnya peminalika sengkat. So imam sami Allahu liman makmum Rabbana lakal hamdu. Pas ngadeg jempe bacaannya naon. Nah, jadi memang ya ayat tadi salah dia ayat nomor seberapa? Nomor katilu. Ya, seberapa? Kalangan sekali katilu posisi makmum ketika mengucapkan Rabbana lakal hamdu. Nah, tuh mata kata masalah didamal kanggo naon ya awalnya perkarosan dan akhirnya terjadi di masyarakat. Kembali aya tugas kalau berarti lah di DH maka toskeun kaifiah ibadah jamaah anggota. Jadi ayat anu pikiran tepat dilakaskeun kewajiban menawi pami itu sampai gaduh tugas yang kawisna eta sajabi di sadayana ngabahas masalah ditengah jadi keputusan pengamalan oke jadi bahan itu. Kayaknya ngadalna walakal hamdu. Sami Allahu liman hamidah sama. Terus mun macana Rabbana lakal hamdu, Rabbana wa lakal hamdu. Aya kaya sebagai waya. Aya Rabbana lakal hamdu, Rabbana wa lakal hamdu. Allahumma Rabbana lakal hamdu. Allahumma sebagai kaya di kesami. Biasa aya insyaallah. Jadi malah panjangnya mah, mata kalau panjang mah ngomong seulang-ulang. Dina imam pohon pada bacaan yeuna tahmidna tasbihna ieu panjang teh punya tos tadarus wallahu a'lam bishawab.